Ih, ngesen lah nyelip film nak. Sieun aing. Mana sorangan baik yuk. Tik, kopi beak ya. Sudah kuning ya, aing kena ngopi. Lah siang anjang mau nanon hentoy ngopi yang nambah. Ih, Tika ulah gitu ge. Ulah hitungan yang kabogoh mah. Ih, ya mah. Geus ditu lah balik bae. Ih, geus peuting ulah yang ngopi deui. Emang jam berapa itu kuari? Jam 10 tuh. Ih, anak jam 10 iya. Kayak baik jam 11 ya. Ih, sejam deui dong si di dieu. Atuh lah Tika, soalnya aing betah kene ti dieu. Amun dua nise be asa di puncak be. Adem kan hate. Ih, Ho, sia mah adem aing sieun duaan bae mah jeung sia. kok sieun sih Tika? Beungeut siana horor. Tika, pira aku beungeut aing horor. Ugu horor beungeut si serem kos tangkal caringin. Pas ya, maedan sia mah. Pindekeun bae ngomong ka kabogoh si kitu. Aneh yang kasih Tika. Bodoh. Ih, lamun aing tolope, sliding kuy. Bangna bola di sliding. Ih, kesel deh. Pihak lu suka. Bye-bye. Aduh, haus tuh. Mana sieun aing ka dapurna gara-gara mentas tonton film setan. Allahu Akbar. Naon tanya? Anu nempel dina suku aing. Baba mah di mah aing setanan ieu. Baik, ya naon sih sia terus amat. Aing keun cerpen jo cerita pendek. Pokona mah sedih jasa ieu ceritana. Subek lagana jeung cerpen segala terus nu heueuh. Ih, dengekeun be. Ke mun geus jadi ku yang dibaca. Sia ngadengekeun nya. Lah. Beuh, geus araya orang sih tidak ya. Kita di deui ka mimanya bek. Oh, Aisa keur nyieunaan Subek? Keur nyieun surat cinta tah? lain mang. Urang keur nulis cerpen. Sedih jasa pokona mamang. Lah, Subek, kos nu bisa nulis bae ya. Ugu tulisan ge, kos tadi kapanasan. Lain kos tadi nggak panasan mang, tapi kos buukna tuh. Acak-acakan muradul. Medan. Kos aing kotak-kotak. Oh bener jo. Dengekeun be hasil cerpen aing. Ih, pasti sararia mantak langsung sarardih cemataan. Alah, mantak moal nyambung bek cerita si mah. Yo, so iye, nulis cerpen segala, sekolah PAUD kita lulus. Atuh lulus latih aing sekolah PAUD nih. Manya lulus meski. Awas, naon sia? Kamet doang ya. Cicing, si Mumu aya telepon. As itu. Si Bungu kagak bae. Naon deh? Halo Tik. Naon mu? Tik, kaina di mah aing aya setan. Setan. Heeh. Tadi aing ke di dapur rek minum, terus suku aing anu ngusap. Leungeunna aya buluan eta mah kosna. Aih, nu bener mu. Haju kumaha sia? Tenyaho aing ge yeu. Aing sieun Tik. Mana aing sorangan bae pan di mah. Aduh, kumahanya? Pong, si Mumu karunya di mana ya setan cenah? Ai, setan. Aju nu kadi itu tah urang. Sabar ngajak budak nu lain urang. Haye ge. Pasti aya budak ke kana ronda ieu ya. Wah, ayo ge. Haye.
Mu, si tenangnya, aing jeung si Ompong kadinya bari ngajak budak nu lain. Oh, Tik, gerannya. Aing sieun jasa yeu. Oh, si sabarnya. Heeh. Geus ayo keliling ronda. Udah di pos ronda na. Kedeng teh pada jam 11. Oh, tak. Oh tuh. Nah, saya tak. Ih, nggak mending tabel aja, tolong nak. Oke, Sultan Ireng. Tuan muda gitu. Sultan Ireng sih mah. Bener, Jo. Ya. Gimana ya? Aja. Gawat tak, gawat. Gawat. Gawat nanti sih ya. Di masih mumu setan cenah. Lu bener sih Ompong. Bener, Mang. Oh, dak, tadi si Mumu telepon ke aing, cenah di mana setan. Iya aing jeung si Ompong dekat ditu ku ari. Ai, hangga saya tuh. Mai bebek aing karunya mantak sieuneun. Oh, kesana deh. Haget Tik, para numpang mah jeung budak yuk. Wah tuh. Baik, ayo kamu si Mumu. Mualah, aing keur tanggung yuk. Tip. Langsung baik mama lilu cenah. Oh, geus lah antepkeun. Yakeun si beureup mati dia. Oke. Awas si Subek ketika kelima sorangan. Baturan setan sih ya. Moal daekeun Jo setan ge maturan si Subek mah. Oke, setan ge mantak sieuneun lalu si Subek mah. Setan ada beureup. Geus ayo geus pulang yuk. Dasar meredan. Assalamualaikum. Mumu. Salam. Tik, aing sieun Tik iman horor. Dia aya adidin, ulah sieun. Mu ulah sieun saya kami kok. Emang saya nempo setan mu? Nempo mah henteu, Tip. Cuman tadi di dapur suku aing anu ngusap. Ai, serem aing kitu mah, Jo. Serem. Benyo takut cenah. Lah, si Benyo kumompodan. Nyaho. Saya urang kajero. Penasaran aing. Ayo. Ayo mah. Tik, sieun aing. Ayo. Si Benjo mah mabur, lari kayana. Gusti lah. Antep si Benyo mah. Mendingan udah pongkat dapur yuk. Bagus aja. Penasaran aing. Pok, ayo, Pong. Saya duluan lah, aing mah sieun, aing kajagan si Milo pe. Kami yang ayo. Sampai si luar aku. Mungkin ayo. Ayo. Gila. Mumu, dia mah ucing, tuh nenggor gelas. Ieu mah lain ku setan, Mumu. Nyaho aing mah geus aman be. Sia ucing, yang aing jantung aing ragek bae. Ih, Heueuh nya. Mu, berarti anu ngusap suku sia teh ge eta mah ucing meureun lain setan tuh. Bisa jadi, Tik. Soalnya emang lagi ke arah sana ku aing anu ngusapna aing buluan. sabro kami ngeus panik be. Orang ucing. Nyaho. Ampura, Dak. Bugu aing tadi nama tos nempa film horor, jadi aing sieun. Di mah sorangan ge asa serem, jika inget film horor bae. Aya bae sama Mumu. Makana ulah sok nempuan film horor, mendingan nempo film Kodel Coa. Dijamin lucu-lucu. Betul mu, film lucu-lucu. Tapi di Kodel Coa ge kan aya film horor na. Ti Kodel Coa mah film hororna gitu serem ya, nu aya lucu bae. Oh sih. Oh ge, aing nonton film kode coba bae ku ari mah. Holah, ulah apa disubrek mu, ulah nonton doang. Siap. Geus ditu ge, geura baralik. Tik, siapa ngendong bae nya? Holah ngendong jeung geus peuting. Mu, aing gendong lah. Oh, aing gendek kilu lah, dek kilu ngendong. Sarua. Sarua mu aing kudu ngendong sada. Baralik bae ditu laki mah lain muhrim, mesti digerebek warga naon. Mu mah yang beb aing mu. Itu. Mu. Hush. Hush. Aing ngendong. Ih, bung. Mu aing ngendong. Ditu. Ditu. Nah, sih awas yuk. Aing teh anggeus nu ceritana yuk. Bek, di masih Mumu. Naon di masih mumu? Jadi kieu Bek, tadi pan aing nyebar udah kayak masih Mumu. Terus aing ke jero, tiba-tiba di jero. Stop. Sia, lamun dek cerita sedih, aing moal ngadengekeun Jo.
Aing keur nyen cerita sedih ya. Mut aing keur sedih, saya ulah nggak ganggu. Ulah nyen kantong mut aing jo. Ih, kasubek, balagu. Be juga suka deh. PPI. Mending saya dengerin cerpen aingnya. Dijamin mantap mewek sih ya. Soalnya sedih jasa ya ceritana. Ulah paing. Dengerin dulu lah ya. Ada sepasang kekasih namanya Jarot dan Cindy. Hubungan mereka sudah berlangsung lumayan lama. Di suatu malam, Jarot dan Cindy sedang asik pacaran di taman. Tapi mereka tidak tahu bahwa pertemuan mereka kali ini adalah pertemuan terakhir. Kok terakhir, Bek? Jo, makanya tegekeun bener. Paling teruskan ya. Mau segera penasaran aing. Oh. Di saat mereka pulang dari taman, mereka kecelakaan. Jarot yang membawa kendaraan motor. Tapi tidak terluka parah. Namun Cindy yang diboncengnya jatuh lalu menabrak mobil bus. Sehingga kepalanya remuk dan dia langsung meninggal. Bagus baik cerita nak. Aing tuh kuat. Siang geus teu kuat sedih jasa Jo, ngadengkeun cerpen aing. Berarti cerpen aing bagus dong Jo. Aing mah ceurik, lain kadang-kadang cerita sia, Bek. Tapi itu tuh aya monyong, aya pocong. Alah aing, kok aya pocong sih Jo? Nyawa aing ge punggung. Cong, si Ben coba ya tanya, bawa aku jadi benek balik. Ayo Bek, tangguhan aing. Ada aing mah, kok aing lagi sih. Wah, aya budak mah. Bek, tangguhan aing, Bek. Dia ada ke Subek. Sangat ada biegna.